Bismillahirrahmanirrahim. Ulasan yang kemarin, fama halaka man halaka illa bitaswif. Di antara penyebab kecelakaan seseorang nanti di akhirat, di antaranya adalah karena dahulu di dunia menunda-nunda taubat, ngengkek karena kahadean. Tah ngengkek karena kahadean teh salah satu sabab kacilakaan. Jadi orang tongsok ngengkek karena kahadean, salat diengkek, tobat diengkek, ulah buru-buru ya, ulah diengkek. Jadi salah satu penyebab kecelakaan seorang nanti di akhirat karena menunda-nunda kepada taubat. Fayakunu taswidul qalba naqdan, maka jadi apa taswiduhu, menggelapkan ya, ngahidengkeun ya, itu taswif al-qalba akan hati naqdan secara kontan. Ketika kita menunda-nunda taubat, langsung kontan hati kita gelap, hati menjadi kotor, kontan itu ya. Nalika urang ngengke karena taubat, langsung hari tak kene poek hati urang, hari tak kene kotor hati urang, langsung kontan, di kontanan kotorna hati teh gara-gara ngengke karena taubat ya. Hati-hati, ini bahayanya kalau orang menunda-nunda taubat. Ketika orang menunda-nunda taubat kepada Allah, saat itu dia gelap hatinya. Saat itu langsung dikontanan oleh Allah ya, dikontan oleh Allah, hatinya menjadi gelap, hidung genek ya, poek, kotor hatinya. Kenapa? Karena menunda-nunda daripada taubat. Wajalahu bitta'ati nasihatan. Sedangkan terangnya itu hati dengan ketaatan, nasihatan, nasiah, tidak kontan. Itu ya, kira babari mana ngotoran jeung mersihan jeung sok, babari kena ngotoran jeung mersihan mah ya, babari ngotoran mah tapi mersihan hese terus. Babari mana ngabangun jeung ngancurkeun, ngancurkeun masalah ge bisaeun, tah ngabangun hese mah itu tah nu leuwih hese mah mersihan ya, hayang ngotoran mah sarara ge bisa. Nah, ketika kita menunda-nunda taubat, langsung titik hitam, kotor langsung hati kita, kontan itu kotornya. Nah, kemudian lalu kita tobat terus, itu langsung kita bersih hati teh, terus itunya perlu perjuangan, Rek jadi jelma teh soleh mah babari, tanu hese mah jadi jelma soleh. Jadi jelma teu bager mah babari, gugu we kahaya babari nya. Tah hayang jadi jelma bager nu hese mah kudu nyaring jam 3, kudu tahajud, kudu salat berjamaah, hese henteu? Hese. Ya, itu bager mah babari nya. Sararea ge bisaeun teu bager mah. Sabab akur jeung kahaya ka itu bager mah. Tah nu hese mah ngalawan kana kahayang, teu akur jeung kahayang, tah eta ngalawan teu akur jeung kahayang. Nu paling hese mah ya. Nah, itu diantaranya bahayanya orang yang menunda-nunda akan taubat ila ayyaktatifahul mautu, sampai menyambar kepadanya kematian. Bahaya yang dikhawatirkan, akhirnya datang kematian, hatinya belum terang, belum bersih ya, datang kematian rekumaha tah ya. Fayatillah biqalbin ghairi salim, maka datang orang tersebut kepada Allah dengan membawa hati yang tidak selamat, yang tidak bersih, yang kotor, dengan dosa-dosanya, dengan maksiatnya, dengan maksiat hatinya. Sedangkan wala yanju illa man atallaha biqalbin salim. Itu kata Imam Al-Haddad, kata Imam Ghazali radhiyallahu anhu. Wala yanju, dan tidak selamat
siapa ilaman kecuali orang nu bakal salamet ke di akhirat teh jelema nu kumaha atallaha biqalbin salim, dia datang kepada Allah membawa hati yang bersih, hati yang selamat dari perbuatan maksiat, dari perbuatan dosa, hatinya bersih. Nah itu yang selamat ya. Yang selamat nanti di akhirat itu ketika dia di dunianya hatinya bersih dari segala kotoran hati, dari segala penyakit hati, dari segala kemaksiatan hati. Sedangkan orang yang menunda-nunda kepada tobat, dia akan menumpuk dosa di dalam hatinya, menumpuk kegelapan di dalam hatinya. Fal qalbu amanatullahi ta'ala inda abdi, karena hati ini adalah satu amanat titipan dari Allah yang ada di hambanya. Hati orang itu PHP di Allah, lain orang lain PHP titipan ya. Hati ini adalah titipan dari Allah. Wal umru amanatullah indah, juga umur kita adalah amanat titipan dari Allah. Kabeh nu aya di urang teh PHP ya, itu lain orang. Wa kadza sairu asbabit ta'ah, seperti demikian bahwa seluruh sebab-sebab ketaatan. Faman khana fil amanah wa lam yatadarak khiyanatah fa amruhu mukhattar. Siapa orang yang khianat di dalam amanat, Allah itu mengamanatkan kepada kita hati ini harus bersih, amanat dari Allah, jangan diisi dengan kotoran dosa, jangan, harus bersih. Jadi ketika orang mengotori hatinya, dia sedang khianat terhadap amanat dari Allah. Urang lain batur, lamun hati urang di kotoran, eta teh urang teh khianat kana amanat di Allah. Pengkhianat urang teh eta harita keneh teh. Nalika urang ngengke kana tobat, berarti ngotoran hati urang, harita keneh urang khianat kana amanat di Allah Subhanahu wa taala. Tuh kudu loba istighfar hirup teh. Ya, hirup teh kudu loba urang teh loba khianat kana amanat ti Gusti Allah, ngadu sadar nalika ku urang ieu nikmat dipake maksiat, harta dipake maksiat, nikmat ti Allah dipake maksiat, harita urang keur khianat kana amanat ti Allah. Lain jelema anu amanat berarti jelema anu khianat, wal iyadu billah min kardos. Kudu dibersihkeun hate teh, wajib ya, bersihkeun hate, tong diengkengke tobat. Nah, di antara khianat itu adalah apa? Menunda-nunda tobat. Ketika kita menunda-nunda tobat, berarti mengotori hati kita dengan maksiat, dengan dosa. Walam yatadarak, siapa orang yang khianat di dalam amanat Allah, di hatinya kan keluar dari dia itu keluar dari rahim ibunya dalam keadaan hatinya bersih. Ini harus diperjuangkan hati bersih ini. Bersih, tidak membawa dosa, maka pulang pun harus sok urang jelma dibere injil mobil tah bersih mobil teh, efek jadi pulang kena kotor. Cik kumaha tah jelma nu kitu? Kumaha tah jelma nu kitu? Wah, ieu tengah hargaan goreng ada komo ruksak mah dipulangkeun teh. Jadi mogok nih. Ruksak komo. Kita ini dilahirkan dalam keadaan bersih, pulang pun kepada Allah harus dalam keadaan bersih. Cara membersihkannya bagaimana? Taubat eta, bebersihna teh ku tobat. Kartos bebersihna ku naon? Tobat. Jelema nu daek tobat, daek bebersih. Jelema nu teu daek tobat, teu daek. Aya urang tobat teu? Mudah-mudahan. Mata ngaji teh hayang bisa tobat. Dah hese atuh. Duh hese hayang tobat ya teh hese lain babari. Kecuali aya pitulung ti Gusti. Tinggal keseriusan kita kepada Allah. Urang serius teu ka Allah hayang bisa tobat teh gitu. Serius teu hate urang ka Allah. Ya. Insyaallah lamun urang serius dibabarikeun ku Gusti Allah. Kartos. Tah nu salamet nu kitu nya, nu ngabersihan atena teh ku cara tobat. Sok cara robat. Ngana itu ngaji mah pira kurang bisa tobat urang. Cacak sok ngaji we can bisa keneh wae tobat teh. Ya. Aduh hese hayang kaduhung kana dosa demi hese deh ya. Nah, mudah-mudahannya urang istiqomah dina thalabul ilmi, mudah-mudahan ku barokahna istiqomah dina thalabul ilmi sadayana digampilkeun ku Allah pikeun tobat ka Allah. Amin ya rabbal alamin.
Faman khana fil amanah, siapa orang yang khianat di dalam amanat, walam yatadarak khianatah, dan dia tidak menyusul kepada khianatnya, artinya dia tidak taubat, terus menerus dia khianat, tidak berhenti di dalam khianatnya, tidak berubah ya dari khianat menjadi amanah. Orang yang seperti itu, kata Imam Ghazali, fa amruhu mukhattarun, maka urusan orang tersebut kelak di akhirat dikhawatirkan. Pika paureun kata jelema teh teuing kumaha ke di akhiratna, di mana jelema hirupna di alam dunia saumur hirupna ngan khianat karena amanat ti Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ya kita sekalian dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi orang-orang yang amanah. Amin ya rabbal alamin. Teruskeun.